Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui sareng simkuring juru dongeng dina ieu channel seja midangkeun cariyos Sunda misteri anu judulna Sebelah. Ieu cariyos katos dimuat dina majalah Mangle edisi 2316 tahun 2011. Wilujeng ngadangkeun. Karek tabuh dalapan penting, tapi kaayaan di luar simpen. Hujan tengah goloncor ti langit, ukur miripis maseuhan bumi. Jalma-jalma saranggekeun kaluar imah, lolobana geus ngararem maneh di imah sewang-sewangan, najan panonama masih bareuntang. Di luar poek mongkleng, padahal teu keur aliran listrik. Teuing ngahaja sangkan irit, teuing poho. Dihareupeun sababaraha imah lampu teu haruru. Kula warga Bunani ge milih nyirekam di jero imah. Sanggeus rengse dalahar peuting tuluy ngariung di patengahan imah. Bari guntreng ngaleungitkeun kasimpe di sagedengeun miripisna hujan nu mingkin nerepan. Bunani diuk dina kursi gigireun salakina. Anak pangcikalna Siti diuk hareupeun Bunani nonggongan tipi bari tonggoy nyusuan anak lalakina nu kasep. Anak budak katilu Bunani nyarande dina kursi hoe gigireun jandela kai tina jati nu harita diantep sina ngagemblong. Enong si bungsu tonggoy ngagawean PR bari nyanghunyar dina sama. Sementara dua anak lalaki mah teu araya di imah ti memeh magrib ge. Yadi adi Siti geus aya di imah bibina purah maturan Dedi. Geus jadi kabiasaan Dedi dulur misana sok hayang di baturan sare teu paya manggih malam Jumaah komo bari kaliwon mah. Ari Yudi adi anak mah meh saban peuting ngadon ngariung jeung batur sapangulinanana ti leuletik nu oge batur sakolana. Anak tatangga teu jauh ti imahna ukur kahalangan ku lapangan badminton. Sakedeung Bunani ngareret kaluareun imah liwat jandela kai nu muka keneh neuteub miripisna hujan nu katara teu kaelehkeun ku meredongna peuting. Poe tadi kebekan geus rengse isuk kari naekeun batako. Hadena hujan teu sabaraha jadi moal nepi ka malidkeun keusik nu ngagunduh. Aeh karek ingat borok keur nyipta-nyipta isuk naekeun batako ari pete geuning poe Jumaah isuk teh. Ceuk Bunani bari ngareret ka salakina. Karek ge sapoe garawe teh geus kapegat ku poe Jumaah. Kapan amih nu hayang mimitian gawe poe Kemis teh lin? Tembal salakina bari teuteub nama angger museur ka hareup kana siaran TV. Geus 5 bulan Bunani ditinggalkeun maot ku indungna Ma Eha alatan kasawat panyakit koneng anu parna. Ari kolot lalakina mah geus lila tilar dunya. Bunani jeung adina Bu Entin
Keur masih jumeneng maeha dudumuk di imah titinggal salakina di baturan ku Bunani. Salakina jeung 5 anakna tur saurang incu anak Siti anu ngaranna Angga. Oge Bu Entin kadua anakna ge Dedi dudumuk di dinya ngahiji. Ari salaki Bu Entin mah kana sabulan atawa 2 bulan sakali mulang dapurah gawe di dayeuh ngariung karasa haneuteun. Tapi sanggeus maeha taya di kieuna turengse natus Bunani jeung Bu Entin sapuk hayang misah hirup macakal najan sasuhunan. Atuh imah ukuran 16 tumbak teh dipenggel belah kaler ngawengku rohangan sema, rohangan tengah jeung 3 rohangan kamar jadi bagian Bunani. Kakidulna ngawengku 3 kamar, rohangan tukang nu kawilang lega jeung dapur nu lumayan lega oge jadi hak Bu Entin. Cai mah aya di buruan samentara dipake kuduaan samemeh ngabogaan sewang-sewangan. Keur samentara oge Bunani ari masak mah sok milu di dapur Bu Entin aya panto kaluar jadi Bu Entin teu kagiridik ngan dipenggel ukur ku bupet pendek semet dada. Ari kaparengan masak babarengan sok bari aruplek ngawarangkong adi lanceuk nu teu weleh akur teh kalan-kalan silih asaan malah silih asongkeun asakan beunangna masing-masing. Buruan ge geus dibagi rata boga akuan sewang-sewangan. Malah poe tadi mah poe munggaran Bunani ngadegkeun rohangan keur dapur. Nyi cing ka warung pangmelikeun bako jeung gula kopi keur bapa. Bunani ngareret ka Siti nu geus rabi Siti teh tur boga turunan. Kaparengan salaki Siti ge keur aya di lembur, tapi pageto ge geus kudu miang deui ka dayeuh. Pan aya keneh meureun Mi, sesa tadi beurang gula kopi mah, tembal Siti. Mun aya ami ge moal nitah atuh Nyi, ceuk Bunani. Siti nyengkatkeun 2 tak-takna kalah tonggoy we nyusuan anakna. Pokna titah atuh si Nong tuh ti beurang can karah gawe. Alim Alim tembal adina nu karek kelas 4 SD. Cenah ku teh ana we atuh. Hoream teuingan anak oge geuat gideug. Dasar karedol teu nu gede teu nu leutik saruana. Bunani rada nyereng. Kayudi atuh ceuk anak. Si eta mah daekan pan Mi. Kemana jamana ge? Tembal Bunani. Biasa we rek meuting di imah enceng. Ceuk anak. Lah, najan aya di imah ge moal metu. Bunani keheul keneh. Dumeh kalima anakna bareurat birit kabeh. Teu nu leutik, teu nu gede, teu nu awewe, teu nu lalaki. Nu aya di imah nu taya di imah sarua Yudi rada daek di titah tapi lolobana mah sarua lah kedua. Hujan tuh dami ceuk anak bari nyang hunyarkeun suku kana kursi hiji deui di hareupeunana. Alasan gerendeng Bunani. Mun lain malam Jumaah mah nyai ge daek Mi, ceuk Siti bari ngalesotkeun susuna tina biwir anakna. Nya sarua abdi ge dadaek asal ulah keur hujan. Anak embung eleh. Lah hujan teu sabaraha laloba alasan. Bunani baeud. Nongge mun teu hujan sareng sanes malam Jumaah mah dadaek. Nong nyeleungkeung bari nguliran patlot nu geus pondok. Dasar barorangan. Bapana nu tita tadi ngabetem mairan.
Cik atuh mi sarwana jeung barudak ka itu sorangan ka warungna. Nyaeta Bu Nani tak kebat nuluykeun kecap. Tuluy panonna ngareret kana almenak nu ngagantung dina paku nu nancep dina pamidangan luhut. Bu Nani ngabiri gidig tak-takna geuning malam Jumaah kaliwon deui dumadakan bulu pundukna cengkat rasa sieun mimiti nyaliara. Tayonna mah teu indung teu anak sarua borangan bisa ka anak nyebut borangan ari sorangan ceuk salakina Bu Nani. Lain kitu Pak, Bu Nani embung ari disebut borangan mah cenah. Ki atuh urang gerowan si Adi teu kudu. Salakina nempas bari jung cengkat. Bae ku sorangan laloba alasan moal nitah nu karadua jeung borangan. Ka mana Pak? Ceuk anak. Ka warung Mak Ijuh. Bapana ngacewang padudan tina luhur meja. Laju nyarita ka Siti. Geura tutupkeun jendela Nyai. Tiris. Nah, tutup jendela. Siti anggur nitah ka anak nu ngabaheuhai keur diuk nyase dina kursi bari dua sukuna ditumpangkeun kana kursi di hareupeunana. Barang rek ka anak tuluy rek ka gigireunana anak gebeg teh Siti ngagebeg ruas lain di kieuna. Di antara jandela kai jeung anak diuk ngabagug hiji barang seblang bulu punduk Siti muringkap. Mata Siti molohok mata simeuteun es tuning teu ngiceup ti burit teu kasidikeun ayeuna karek kasidikeun di dinya ngabagug seblang apal naon seblang teh pamiarsa pakakas sarupa pacul tapi lempeng kahandap. Seblang biasa digunakeun pikeun ngagali taneuh nu ieu lain seblang seblangna tapi aya punjulna. Siti apal pisan punjulna matak sieun kasing saha wae nu borangan. Siti nyaho pisan tadi beurang ngagali taneuh keur kebekan ngagunakeun seblang eta. Siti ge nyaho seblang meunang nginjem Aki Mamad kapi akina ti imah pasaran nu aya di jalan Jajahan Wetan. Sarerea nyaho di imah pasaran lian ti aya pasaran paranti ngagoyo ngagotong mayit aya oge teko paranti cai keur nyebor makam aya aketib rurub pasaran nu pulas hejo oge aya pakakas keur ngagali liang kuburan eta seblang eta nu peuting harita nyarande kana bilik gigireun jandela kai jati nu muka oge gigireun anak diuk harita. Siti molohok masih molohok. Tah ayeuna beut ditunda di jero imah segala rupa. Kawas teh deui tempat sejen nu pantes keur neundana. Di luar atuh pan buruan sakitu legana. Malahan pakakas sejen bogana nu gawe mah kapan ditunda kitu wae di luar gigireun gurukan keusik. Nah hari seblang beut diistimewakeun. Kawas di jieuna tina emas wae. Siti kutuk gendong. Bongan seblang sinang ngecedog di tengah imah. Kasawang sapeuting moal teu tetene jalan tah mangkeluk seblang teh geus tantu Siti moal bisa peureum mun eta pakakas anggar ngabagug di dinya. Dina jero dadana turun kutuk gendong di barung kurasa sieun nu beuki nyaliara. Kunaon ari si teteh? Anak molohok nempo lanceukna nu molotot mata simeuteun kawas nu meunang karuas nu pohara. Ame tingali itu geura si teteh kunaon? Bu Nani nyengor. Kunaon are maneh Nyai? Nempo naon? Itu sablang, Miss, blang. Curug Siti bentik-bentik tutunjuk. Nah, keun bae atuh tegang ngerinan ieu.
Tembal Bu Nani. Henteu ari ngaheurinan mah. Ngan eta sebelang teh Mi meunang nginjem Aki Mamad nu nginjemna. Komo kitu meunang nginjem kudu diampikeun bisi leungit mun seug leungit karunya atuh Aki Mamad kudu ngagantian. Bu Nani nembal deui. Aki Mamad teh tapi Aki anak-anakna tur nu mupuhan ngadegkeun dapur Bu Nani. Harayang apal teu di mana Aki Mamad nginjemna? Ceuk Siti. Di mana? Tanya anak. Ti imah pasaran. Siti setengah ngajorowok. Paranti ngagali makam ari aya nu maot. Bu Nani ngarenjak gajeleng teh ana luncat tina kursi meh labuh gabrug ngagabrug indungna nu diuk dina samak. Enong satengah ngalungkeun patlot nu keur dicekelna montel ti papareket kana leungeun kenca Bu Nani bari sieun-sieuna. Moal atuh, sieun. Anak satengah ngajerit. Kaluarkeun atuh Mi kaluarkeun. Ka atuh ngaduguan bapak. Ceuk Bu Nani. Keur kitu norojol ti kamar hareup. Asep salaki Siti bari diharudung sarung. Aya naon meninggal ujur kitu? Pangpindahkeun sebelang Sep. Ceuk Bu Nani. Asep nu borangan kacida hemar hening. Ke atuh ngantosan bapak. Mulang ti warung salaki Bu Nani hare-hare siga nu teu hayang nyaho. Bari kapaksa Asep ngajiwing sebelang kaluar ti imah. Hadena we teh Siti ngabejaan. Ceuk anak. Iwa ti salaki Bu Nani sapangeusi imah kalah jadi kuntreng di tengah imah. Sarangeukeun asup ka kamar sewang-sewangan padahal jarum jam nu naplok dina bilik geus nuduhkeun meh tabuh salapan peuting. Mi hayang sarimi jeung nog kulub. Ceuk anak. Jung atuh ka ditu ka dapur. Tembal indungna. Hi, teu hararayang apan di dapur teh aya seblang. Tak-tak anak bibir gidigan. Euleuh nya mangka Ami sok hayang nginum cihaneut ari tengah peuting teh. Cing Sep, pang nyokotkeun termos ka dapur. Sakalian aya seupan hui dina palastrang, bawa ka dieu. Urang purak. Anak, ninyu mihna kuci termos we nya. Asep ngareret ka pamajikanana, bingung kumaha nolak panitah mitoha. Manehna oge sanggeukeun kudu ka dapur. Kawantu penggelan antara bagian imah Bu Nani jeung adina ukur kawatesan ku bilik atuh paguneman Bu Nani nu bardas kadengieun. Bu Entin sok narima kengkenan kaputeun pakaian loba tatanggana di lembur. Naon ya didinya menirari cok kitu? Bu Entin nyeleungkeung. Sarua ngagorowok Bu Nani nandeskeun naon nu keur dikucurkeun ku manehna jeung anak-anakna. Piraku? Bu Entin ngagorowok. Hadena atuh kaburu kanyahoan ku si Nyai. Dipindahkeun ka mana ayeuna mangkeluk sebelangna? Tanya Bu Entin. Ka dapur Bi, palon Siti kalem naker. Dapur? Dapur saha? Bu Entin nu teu jauh jeung lanceukna sarua borangan bangun nu reuwas kacida, bulu pundukna cengkat harita keneh. Dapur Amih Bi, walon Siti deui sorana bedas. Bu Entin ngacenghok, rai bulu punduk cengkat deui. Dapur nu biasa dipake masak Bu Nani sementara ukur kehalangan ku bupet pendek semet dada jeung dapur manehna.
sarua jeung bohong. Ayeuna seblang aya didinya, mun peuting Bu Entin aya perlu ka dapur, moal teu peemprok jonghok jeung seblang. Ih, Bu Entin nyengkatkeun tak-tak. Bang! Bu Entin ngocea, jarum nu keur dipake ngesom ngacleng kana teh. Nah, make dikadapurkeun. Terido Entin mah, terido mun seblang didinya. Dedi. Anak lalaki hiji-hijina ngurunyung ti jero kamarna, nyamperkeun indungna nu kawas nu sawan. Teu talangke koloyong kaluar imah, muka dapur Bu Nani nu teu ditulakan. Tuluy Dedi ngajewang seblang, lempang ka belah kalerkeun. Waktu ngaliwatan imah Bu Nani, nempo jandela nu masih ngagemblong. Bijil resep heureuyna, hayang ngaheureyan ka 3 anak Bu Nani nu barorangan. Teu sadar dirina oge pohara borangan. Dedi teh pohara borangan, seblang diasong-asongkeun liwat jendela. Meh-mehan antel kana beungeut anak, malah ngagilisir kana tak-tak Siti nu keur nukangan. Koceak no ngoceak bari ngajleng kana lahunan indungna. Siti dituturkeun ku ana lalumpat ka rohangan hareup. Bu Nani kuat mendatkeun jendela, ditulakan pageuh. Dedi masih gegereman di luar jendela kai. Kekeh hayang nyingsieunan anak-anak Bu Nani. Tengah peuting nu cempli, ti bobojong nu pernahna teu jauh ti pamakaman umum. Sora anjing pating tembalan babau. Au. Hujan ngaririncik, peuting beuki karasa cambewe, mata keung pikeun sakabeh pangeusi imah ditinggal maeha. Anak jeung enong meuting maturan Bi Entin. Tiluan teu bisa sare ngan guling gasahan wae. Inget kana seblang di kamar hiji deui Dedi nu dipaturan ku Yadi sarua guling gasahan. Rei. Bulu pondok asa aya nu mimiti nyoehkeun. Peuting nu mongkleng di luar imah katurug-turug. Hujan nu ngaririncik teu daek reureuh, mingkin nambahan ka keung ka jalma-jalma dumborangan. Sementara di imah Bu Nani, Siti nuker ngarengkolan anakna nu ngagebrak, digeuing-geuing ku salakina nu borangan taku. Tayohna Asep teu bisa sare, hayang aya batur nying. Sementara di imah Bu Nani, pancek tabuh 12. Anjing masih babaung ti kaanggangan. Teu eureun-eureun, malah mingkin ngalobaan, mingkin narikan, mingkin keeuh. Seblang nu nyarande gigireun kandang hayam titinggal maeha nu aya di belah kaler buruan bagian Bu Nani mimiti oyang. Tuluy oyagan rasa teu merenah cicing ti tadi keneh. Samemehna ti bada magrib ngarasa betah di tengah imah, haneuteun jaba caraan. Bosen salila di imah pasaran mah poek meredong wae. Tuluy dipindahkeun ka dapur ku minantu Bu Nani ku Asep tea. Ras inget waktu disuntrungkeun di dapur teu sirikna nyeri nu karasa ku seblang lain lumayan. Di dapur najan lampuna mendem tapi meuesan salse teu kagiridi.
tapi teu lila. Bu Entin nundung tadina sebelang kayuhan di dapur, tapi dijewang setengah digusur ku anak lalaki Bu Entin, ku Dedi tea. Dipindahkeun ka juru deukeut kandang hayam nu bararau paroek loba reungit, jabah hujan teu eureun-eureun, sebelang nu cicid katirisan. Di imah pasaran ge najan poek tapi tara katirisan, sebelang ge cuang cieung, asa diapilainkeun, asa dipapaharekeun, asa dimemorekeun, asa diteung-teuinganeun, meh ku sakabeh pangeussi imah ditinggal maeha pang-pang nama ku Dedi. Nu talanges kacida nurutkeun sebelang mah Dedi jalma nu taya ras-rasan, sarua jeung Siti nu geus ngagucudkeun, sarua jeung Bu Entin nu geus nundung, sarua jeung Asep nu geus nyuntrungkeun, malah Dedi mah aya punjulna. Teu geunah waktu sebelang dipake heureuy nyingsieunan katilu anak awewe Bu Nani nu geus ngamomorekeun, tapi sebelang pangkeheulna mah ka Dedi nya katilu anak Bu Nani oge keheul nyeri hate, tapi pang-pang nama ka Dedi bongkena ka mangkeluk taya nyawaan, jalma-jalma aya di jero imah eta teu saladar sebelang najan saukur pakakas teu hirup tapi loba gawena. Naha saha nu tadi beurang gede jasa ngagali taneuh pikeun ngadegkeun dapur, naha saha nu nyieun liang kuburan saupami aya mayit nu rek dikurebkeun, mun taya sebelang liang kuburan moal ngajeroan, malah maranehna poho waktu maeha rek di ruang ge apan jasana sebelang, matakna sebelang mah teu hayang ngajeroan liang kuburan saupama salah saurang pangeussi imah warisan maeha aya nu tilar dunya, sebelang keremet keun sia awas. Sebelang oyag-oyagan deui, tuluy lalaunan ngalengkah salengkah, dua lengkah, tilu lengkah, ninggalkeun juru nu merdong. Dug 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 teng teng, dug dug teng teng. Kitu jeung kitu di sadana, parang nincak taneuh di sada dug, ari naek kana tehel di sadana teng teng, lempang ditungtung tehel, imet tehel hareup, tuluy ngetan mipir ngaliwatan kamar panghareupna. Siti nu geus beunta reuas salakina teu empes-empes diharudum ku sarung tepi ka tungtung sirahna. Siti nompokeun ceuli kana bilik bari teu kuat nahan, sawer-wereun hayang kiih, manehna yakin nu disada dug-dug teh nyaeta sebelang. Kutupruk kutupruk dug dug teng, kutupruk kutupruk dug dug teng teng. Digigireun kamar kadua sebelang disada deui, Bu Nani ngedereg-deg awakna, tuurna ngaleper, salakina mah hare-hare anggur nukangan bari nyegrek-kerek. Geus di luar kamar Bu Nani, sebelang muruk kaluar kamar Dedi reg, sebelang ngeureunkeun lengkahna eureun. Dedi nu tita tadi timimiti sebelang oyag-oyagan di juru kandang hayam geus ngadedengekeun, kutuprukna, dug-dugna, teng-tengna teu nyesa, kabehanana ngajelenging kana dua ceulina meh-mehan katorekan. Meulah peuting malam Jumaah sieun Dedi teh sieun, keung Dedi teh keung. Bulu-puluk Dedi geus tita tadi cengkat muringkak muriding deui, rasa sieun beuki nyaliara teu kampuh, hayang lompat tapi teu wasa, awakna ngadereg-deg, tuur nyorojot, kesang badag kesang lembut pacampur kalaluar kabeh maseuhan sakucur awakna. Leungeunna ti paparaket nangkep pageuh yadi nu tonggoy nu kangen benyakret. Dedi tayap tangan pangawasa, bibirna kawas nu sasar, teuing saha nu disambatna, sawatara jongjongan sebelang ngarandeg bari nyang hareupan jandela kai tina jati nu nutup rapet. Jandela kamar Dedi teu antapara sebelang ngetrokan leuwih ti 3 kalina, tungtung gagang cecekelan satarikna satakerna, meulah peuting nu simpe
bari anger masih kadenge anjing babaung ti bobojong au. Dedi teu wala kaya awakna mingkin rosa oyag-oyagan kawas nu kasawat panyakit ayan. Di kamar nu hiji deui Bu Entin jeung anak patangkep-tangkep bagus. Bu Entin mah malah geus nyihan maneh ka tadi ge bakar kusoa ngarasa panjakan geus nunung sebelah. Hatur nuhun kasadayana. Mugia tiasa janten pangbeberahman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.